Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala musannif hadal kitab rahimullah wa nafa'ana bi ulumihim amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang neraskeun kana hanca nyata ngalugot matan kitab Sapinah bagian pasal surutul qudwah syarat surul qudwati gambaran ngamakmum. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu ta pasal suwarul qudwati ari pirang-pirang gambaran ngamakmum atau anut. Tisun eta aya salapan tasihu sah itu tisun pi khamsatin dina 5 gambaran anu kahiji gambaran ngamamum teh anu sah nyata dina 5 gambaran. Qudwatu rajulin tegasna ngamakmumna lalaki birajulin kalalaki deui sah ngamakmum lalaki kalalaki deui. Wa qudwati imra'atin jeung ngamakmumna awewe birajulin ka lalaki eta sah ngamakmum awewe ka lalaki. Wa qudwati hunsa jeung ngamakmumna hunsa birajulin ka lalaki nya kitu deui sah ngamakmumna hunsa ka lalaki. Wa qudwati imra'atin jeung ngamakmumna awewe bihunsa ka hunsa nya kitu deui ngamakmum awewe ka hunsa sah. Wa qudwatin jeung ari anut ka awewe. Wa qudwati imra'atin jeung ngamakmumna awewe bimra'atin ka awewe deui nya kitu deui ngamakmum awewe ka awewe deui sah. Janten gambaran ngamakmum teh sadayana aya 8 anu sah, aya 5 nyata ngamakmum lalaki ka lalaki, ngamakmumna awewe ka lalaki, ngamakmum hunsa ka lalaki, ngamakmum awewe ka hunsa, ngamakmum awewe ka awewe deui. Watabtulu jeung batal ngamakmum pi arba'in dina 4 gambaran, ya anu teu sah ngamakmum nyata aya 4 gambaran. Qudwati rajulin tegasna ngamakmumna lalaki bimroatin ka awewe, teu sah ngamakmum lalaki ka awewe. Wa qudwati rajulin jeung ngamakmumna lalaki bihunsa ka hunsa nya kitu deui ngamakmum lalaki ka hunsa teu sah, batal. Wa qudwati hunsa jeung ngamakmumna hunsa bimroatin ka awewe. Wa qudwati hunsa jeung ngamakmumna hunsa bihunsa ka hunsa deui sakitu we. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.